ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah para warga sadaya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, di antara nikmat anu Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun ka urang sadayana. Allah Subhanahu wa taala kasihan nikmat ka urang sadayana dina dinten ieu ngalaksanakeun salat sawios tinjauan ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala, ngalaksanakeun ibadah salat Idul Adha. Ditambih insyaallah mungkin dilanjutkan karena ibadah kurban. Ia merupakan tinjauan urang kedah langkung syukuran ke Allah Subhanahu wa taala, ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Urang harus bingat di dinten ieu, di dinten Id, karena tinjauan diperintahkan ku Allah sareng Rasulna bingat saat ngalaksanakeun ketaatan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, terutama di musim kebaikan 10 awal bulan Dzulhijjah ieu. Anu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkeun hari-hari 10 awal bulan Dzulhijjah merupakan afdal ayyamid dunya, pangsai-sarina dinten di dunia, yaitu 10 awal bulan Dzulhijjah kalebet dina dinten Idul Adha ieu. Sebagaimana Idul Fitri di antawis pelaksanaan Idul Fitri saatos pelaksanaan ibadah saum, saatos melaksanakeun perintah Allah anu bundel pahala maghfirah yakum minan niran, begitu pun Idul Adha dina sasih dina dintenan 10 awal bulan Dzulhijjah Allah memberikan keistimewaan kamari. Alhamdulillah urang tos ngalantungan dinten Arafah anu diberikan kubur urang sadayana. Tinjauan Arafah adalah tinjauan kami, sebagaimana Allah mengingatkan sebagai patokan kaum muslimin sareng kita, yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Tinggal hilal ia dipatwakan oleh para ulama kubur ibadah sadayana itu menyampaikan hikmah tina sadaya ibadah anu teratur, anu diatur ku Islam. Dina dinten Arafah kamari satas urang sadaya ngalaksanakeun tinjauan ibadah anu agung di atas saum Arafah, nyieunkeun doa dina dinten Arafah kamari. Adi Nabi sallallahu alaihi wasallam nyaurkeun khairud doa yaumi Arafah. Anu jemaah haji Arafah mangrupikeun inti dina pelaksanaan ibadah haji, anjeunna munajat ke Allah, ngadua ngadeus di Arafah tinggawitan ba'da zuhur dugi ka menjelang maghrib. Allah membukakan maghfirah, ampunan kepada hamba-hambanya. Allah membukakan kesempatan itqum minan niran, nyata pelepasan dina api neraka. Maka dinten ayeuna sehari setelah dinten Arafah Idul Fitri saat sasasi lamina ieu urang disyariatkeun kamu berbahagia. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Demikian ku anjeun wahai Nabi, karena keutamian Allah sareng kana rahmat Allah urang kedah bingat karena Allah telah kasihan kagampilan ka urang sadayana kanggo melaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin wal muslimat jemaah Idul Adha anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dinten ayeuna mangrupakeun pamungkas tina 10 awal bulan Dzulhijjah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkeun bahwa
afdal ayyamid dunya ayyamul ashr. Pan saya dinten dina seluruh pinjaman dunia dintenan 10 awal bulan Dzulhijjah. Dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dintenan Arafah yaumul nahr. Dintenan Idul Qurban mangrupakeun a'zamul ayyam, pang agung-agungna dinten nya dinten ayeuna 10 Dzulhijjah. Sami jemaah haji oke 10 Dzulhijjah mangrupakeun tinjauan Hajjul Akbar, pelaksanaan haji terbesar. Kita anu disebut haji akbar kesanes haji anu Arafahna dinten Jumat sanes. Dalilna dina surat At-Taubah ayat 3 Allah meningatkeun yaumul hajjil akbar nya kaping 10 namargina kaping 10 kamari tinjauan di Saudi Arabia tanah hilang benten itu ngalaksanakeun pokok seueur ibadah haji dilaksanakeun kaping 10 mulai dari jamaah Aqabah bungkul, kemudian menyembelih hewan hadyu ya hadyu tamattu, kemudian mencukur sareng tawaf ifadah. Salajengna di antawis tanda syukuran urang ka Allah Subhanahu wa taala kadina ieu urang ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala takbir Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Di antawis nawarikna ngagungkeun ku syariat Allah diagungkeun nyaeta ibadah kurban. Amin insyaallah urang bade dilaksanakeun saatos ieu. Allah Subhanahu wa taala mengingatkeun dina surah Al-Hajj ayat 28 ya. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Jadi dina dinten-dinten ieu kanggo jemaah haji sareng urang sadayana sebagai kaum muslimin anu teu ngalaksanakeun ibadah haji Allah marintahkeun kunjungeun zikir ka Allah nyebat Allah Subhanahu wa taala ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala namanya ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah geus masih rezeki ka urang ngagampilkeun kanggo iman-iman anu urang bakal jual, anu bakal dikonsumsi. Saringan urang sadayana tina rezeki Allah Subhanahu wa taala. Di antawis kautamian urang nyukeun takbir dinten-dinten 10 awal Dzulhijjah kalebet dina dintenan kamari kawitan anu dikekankeun dina dintenan ayeuna kalebet engke dugi ka kaping 17 asar dintenan tasyrik urang diparentahkeun kanggo nyukeun takbir ngagungkeun Allah berzikir ka Allah Subhanahu wa taala di antawis pahalana. Rasulullah SAW mengingatkan ma ahalla muhillun qad wa la kabbara mukabbir qad illa wishir. Saya anu bertarbiyah kanggo jemaah haji tinjauanna atanapi anu ngagungkeun Allah bertakbir bakal dipasieun kabar gembira ku Allah. Sahabat para sahabat bil jannah ya Rasulullah, bil jannah nyaeta surga. Naam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mohon ieu mengumpulkeun tanda syukuran ulang Allah Subhanahu wa taala nyaeta ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala bertakbir sareng kurban ya sareng ibadah kurban anu bade dilaksanakeun para warga sadayana. Ini ibadah kurban anu urang setiap tahun disyariatkeun dilaksanakeun ku umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ku urang sadayana ieu tidak bisa terlepas dari sejarah tuntunan dari sejarah teladan Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Allah Subhanahu wa taala ngaduhan dua kekasih anu memiliki keutamaan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kadua Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihi salam diparentahkeun urang sebagai umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kanggo mencontoh meneladani Nabi Ibrahim. Dina surat Al-Mumtahanah ayat 4 Allah berfirman, "Qad kanat lakum uswatun hasanah fi Ibrahim walladzina ma'ah." Sungguh ayat tauladan anu sae kanggo anjeun kanggo urang sadayana sebagai kaum muslimin sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam di teladan Nabi Ibrahim sareng orang-orang anu bersama Nabi Ibrahim, keluarga Nabi Ibrahim, istri putra Nabi Ibrahim yaitu Nabi Ismail alaihi salam. Bahkan Allah memuji di antara keistimewaan Nabi Ibrahim itu telah mencapai tahqiqut tauhid yaitu mewujudkan tauhid yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Di surat An-Nahl ayat 100
20 Allah mengingatkan inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musyrikin. 4 sifat anu Allah disebutkan mari 5 dina ayat salajengna anu kahiji Nabi Ibrahim sebagai umat. Padahal yang lihat Nabi Ibrahim tadi sebagai umat. Kenapa? Karena kebenaran itu bukan dengan banyaknya, tapi dengan kebenaran, dengan adanya dalil, dengan adanya hak. Nabi Ibrahim satu orang tapi disebut umat. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim memberikan teladan dengan kebaikan iman, teladan dengan kesayangan. Anu kedua, sifat yang disebutkan dengan surah An-Nahl ayat 26, qanitan lillah, senantiasa qanit, dawamut ta'ah, senantiasa melaksanakan taat ke Allah Subhanahu wa taala, sabar dina melaksanakan perintah-perintah Allah walaupun itu berat. Perintah-perintah Allah walaupun berat, hawa nafsu harus berat, tetapi Nabi Ibrahim lulus mulai dari ujian ketika Nabi Ibrahim diperintahkan kanggo naon? Kanggo nyimpen keluargana di Mekah anu di payungna teu aya naon. Bujeng-bujeng jalmi tanaman beda biwadin ghairi dzar inda baitikal muharram anu ayeuna sakitu ramikna anu sakitu dahsyatna di payung teu aya naon. Serta acan dibangunkeun Ka'bah. Tapi Nabi Ibrahim yakin bahwa ini adalah perintah Allah dilaksanakan, disimpanlah. Nabi Ismail anu alit masih kira-kira sareng istri Siti Hajar. Ketika terus disimpan maka Nabi Ibrahim pun balik angkat deui. Nama dina Allah memerintahkan kami nyimpen hukum Nabi Ibrahim balik uing deui ka Palestina. Seorang istri, seorang ibu, nah cenah kita boleh disimpan kira kieu ya. Nabi Ibrahim teu ngawalana naon nginci disusul ku Hajar. Setelah tercatat kemudian ada keyakinan, pertanyaan yang keluar dari hati seorang ibu yang beriman kepada Allah, istri yang beriman kepada Allah. Apakah bihada? Apakah ini adalah perintah Allah? Nabi Ibrahim biru tidak kenali dekat cuma na'am, betul. Langsung melewas, nah, dan itu. Maka saud Siti Hajar perhatikan bagaimana yakin iman dari seorang istri yang salihah. Allah berkata, "Idzan la yudhayyuna." Kalau betul ini adalah perintah Allah, maka Allah mungkin menyia-nyiakan kami perjuangan demi perjuangan. Ternyata ya, ketika seseorang ingin akan diangkat oleh Allah tidak lepas dari perjuangan. Itulah di analis hikmah dari kehidupan ini adalah ujian. Kemudian Nabi Ibrahim ketika putranya yang dicintai yang ditunggu-tunggu tos rami kegaduhan putra ayah putra itu orang disimpan di tempat yang lebih ke ayah sasaha, tapi kok Allah ditolong karena yakin ya melaksanakan perintah Allah. Yang kedua, ketika Nabi Ibrahim Nabi Ismail pas beranjak dewasa, terus Nabi Ibrahim bermimpi, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madza tara. Seorang bapak anak soleh bermusyawarah dengan anaknya, wahai anak ini, bapak bermimpi penginte bermimpi mencit anjeun, kumaha tanggapan pendapat anjeun? Kumaha minta kaburan si bapak mata segala cuma terus ke waras tidak untuk anak yang soleh seperti Nabi Ismail. Ya abadi fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai bapak, ulah ragu, laksanakan perintah Allah. Selama ini perintah Allah, laksanakan, insyaallah bakal mendatangkan kami saya Nabi Ismail termasuk putra-putra anu sabar, bapak anu saleh, istri anu salehah, putra anu saleh. Allahu akbar. Kadang berulang saya yakin sabar adalah perintah Allah Subhanahu wa taala, yakin bahwa Allah tidak akan menyia-nyiakan dari apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Siap pada dibuncit Nabi Ismail. Wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Engkau telah benar keimanan engkau, telah jujur, betul, lulus ujian. Wa fadaina bi dzikrin 'azim. Allah gentos benar. Nabi Ismail jantan dibuncit, tapi digentosan ku hewan kurban. Ini memberikan syariat luar biasa. Nabi Ibrahim mah dugikan dicoba ada naon diri keluarga
untuk lulus ujian. Kenapa? Itulah tabiat dunia, akan senantiasa diuji. Ulah samudaya ayeuna ku Allah dipanggil melalui ibadah kurban sebagian di harta ulah. Henteu seueur satahun sakali kita ulang minggu. Ieu kamu pribados kumaha nama sadayana upami ayeuna panginten data aya di waktos tahu ayeuna urang ningkatkeun deui sejauh mana urang tos memenuhi panggilan Allah wajib ahadin banten labbaik Allahumma labbaik la syarika lak labbaik ya Allah kami memenuhi panggilan Engkau ya Allah sami urang ketika mengatakan Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar urang tadi di antara tuntunan takbir mengagungkan Allah dengan lisan mengagungkan Allah dalam perbuatan mengagungkan apa yang diagungkan Allah subhanahu wa ta'ala ibadah sanesna selain kurban ibadah anu wajibna anu sunnahna tidak merasa berat ketika yang terpanggil adalah keimanan sanes ku akal ya jangan kurban jangan kamu iya ketika seseorang terpanggil keimanan insya Allah Allah bakal mengentaskan dalam pengalaman insya Allah Allah bakal memberikan kerja yang lebih baik harus yakin cara bagian bukan coba-coba tapi yakin itulah iman Nabi Ibrahim merupakan contoh qanitan lillah hanifah di antara sifat ketiga yaitu Nabi Ibrahim senantiasa muqbilun 'ala Allah senantiasa menghadapkan kepada Allah menjauhi kesesatan menjauhi penyimpangan itu Nabi Ibrahim sifat yang keempat walam yakun minal musyrikin tidak termasuk orang-orang yang musyrik menyekutukan Allah tapi termasuk orang-orang yang ikhlas di dalam beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala syakiran li an'ami senantiasa bersyukur Nabi Ibrahim kepada Allah subhanahu wa ta'ala naon anu Allah dipasihan balasan terhadap sifat-sifat anu baik di gaduhan Nabi Ibrahim di ayat selanjutnya ayat ke-122 ya di surat An-Nahl ya wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas shalihin Allah bermasihan ke Nabi Ibrahim di dunia kasih di akhirat termasuk orang-orang anu saleh nabi pilihan hamba pilihan iya kurang pilih kamu kurang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa Allah menjadikan contoh kalau orang saya Nabi Ibrahim dengan segala bentuk pengagungan kepada Allah dan jiwa berkorban untuk agama untuk kebaikan untuk Allah Subhanahu wa taala thumma awhayna ilaika anta millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Ulang sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan kalau mengikuti perintah Allah, mengikuti ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam al-hanifiyah. Kata diantawis sejarah urang biasa dilupakeun kumaha urang mengambil pelajaran memetik daras ibrah dari uswah dari teladan yang begitu agung Nabi Ibrahim alaihi assalam. Selanjutnya terakhir bimbingan kalau orang sadayana dan ayeuna insyaallah saat melaksanakan salat Id orang sadayana bakal melaksanakan ibadah kurban ibadah anu neubek sakitu agungna ya, malah malik kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anu mampu tapi tidak berkurban fala yaqrabanna musallana ulah wani-wani catatkan tempat salat kami itu di antara pentingnya berkurban di antara nawi Allah mengingatkan inna a'tainaka al-kautsar fasholli li rabbika wanhar sesungguhnya kami telah memberikan nikmat yang banyak kepada engkau kepada Nabi termasuk kepada kita umatnya seluruh nikmat Al-Quran diperolehkan aku atau 1 tahun mah orang biasa ngisikan termasuk anu anak haji tidak mampu sadayana tapi anjeunna aya Allah anu awal teh ketika urang tidak terpanggil dengan perintah Allah adapun oleh barang teu aya eta mah urang teu biasa maksakeun tapi anu awal teh anu teu aya sama sekali terpanggil kalau melaksanakan perintah Allah. Pelaksanaan ibadah kurban anu kurang bakal dilaksanakan sah ibadah kurban lamun dipuncina saat salat Id dalam menemui masa data salat Id saat ibadah kurban menunjukkan pentingnya ibadah kurban kita mengilmui sesuai dengan tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang berlanjut dari kami 12 sampai ya tinjauan petunjuk di akan jangan di kurang sama dengan kurang sadayana yang terkurban biasa dan ayeuna mangka
Yang melakukan ini dinten enjing 11, 12, 13 yang pilih ayat apa juga asal ayat gambar ternyata ayat rezeki anu disaki-saki mana enjing boleh bertobat mana. Di antawis hal anu urang dihirupkeun oge eta khas bertakbir ka Allah Subhanahu wa taala di dieu. Urang bertakbir ngagukeun Allah Subhanahu wa taala pada nyalira pada di masjid, di bumi, di pasar, di mana wae sebagai bentuk urang ngagukeun Allah Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar la ilaha illallah. Salajengna anjeunna pokok dina kurban sanes ayeuna naon hal-hal anu sifatna hayang disebar hayang ngatilai sanes pokoknya adalah ketakwaan dan keikhlasan. Allah berfirman di surat Al-Hajj ayat 37 ayyana Allah luhumha wala dimaha walakin yanalu taqwa minkum. Ketakwaan yang kenal nilai kana urang sadayana dorongan ikhlas karena Allah sanes sekarang yang disebar hayang di pamer, hayang ditilai sanes tapi memang betul-betul panggilan bentuk syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bentuk naon? Perhatikan satajan ayat selanjutnya. Kadzalika sakhkhara lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Pelaksanaan sebagai bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas hidayah anu Allah pasihkeun. Sami kalimat ieu disebutkeun Allah dina Idul Fitri nya. Wa litukabbirullaha 'ala ma hadakum. Idul Adha Idul Fitri sebagai bentuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat hidayah anu pasihkeun ka urang sadaya. Anu kadua, hukum dina dinten tasyrik kaping 11, 12, 13. Itu disyariatkeun tetap berkurban kalau sebagai bertakbir sami dugi ka akhir asar dinten tasyrik. Saurna Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyamut tasyrik ayyamu aklin wa syurbin wa dzikrillah. Dinten tasyrik teh dinten senang-senang kaum muslimin maka ini anu nyate anu berkumpul anu ngalukan berkurban masya Allah hari anu disyariatkeun urang kedina aklin wa syurbin urang tua urang leureut tapi awas teu hina wa dzikrillah sareng ngagungkeun Allah dina zikir Allah Subhanahu wa taala. Ieu anu biasa dibikeun mudah-mudahan naon anu dibikeun manfaat kaum pribadi samoga sadayana sebagai spirit kamu naon mampu ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala sareng spirit kamu memiliki jiwa berkorban kamu memaslahatan agama Allah kamu menolong agama Allah. Mudah-mudahan anu lebih manfaat kamu pribadi samoga sadayana. Allahumma a'izz al-islam wa ansur muslimin wa adil asyirka wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma وفق أئمتنا وولاة أمورنا اللهم وفقهم لما تحب وترضى اللهم ارزقهم بطانة الصالحة التي تعينهم على طاعتك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Wabil khusus ulama doakeun kanggo sadaya anu juga dalaman mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala saengga dalaman teu masihan kasabaran sareng pahala aku. Wabil khusus kanggo guru dan sadaya sepuh dan sadaya bapak mudah-mudahan Allah panjang kesuwana dengan ketaatan ke Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anjeunna dipasihan kesuwana panjang dan urang masuk bimbingan anjeunna. Syafa'allah syifa'an ajila la yughadiru saqama wa fi عمره وذرياته وجعل هذا في موازين حسناته يا رب العالمين.